Kang, tadi ka mana wae telepon tadi angkat WA chat di hiji. Tadi teh akang rapat neng. Rapat naon Kang? Rapat jeung batur. Untuk neng. Tadi akang rapatnya jeung ieu jeung nanti jeung rasa lapar. Akang rapatnya di ditu di warung sebelah. Bohong. Tetangga ngomong ningali Akang jeung batur tadi di mall. Eta mah lain akang lain, eta mah kemarin akang anu di ditu di alam gaib. Alam gaib naon Kang? Alam gaib dompet kosong. Ampun neng, akang ngabohong alit. Ya alitna tadi 3 jam akang di mall. Bohong alit. Dosana gede Kang. Hukumna nyapu, ngumbah, mijit 1 jam. Ya laksanakan. Tapi yang kayak mijitna sambil ieu nonton drakornya. Nonton drakor mah bebarengan. Bohong deui. Kek urang dibejakeun ka mamah urang. Majikan masih gawe wifi, lamun urang ngabohong langsung koneksi terputus. Nyambung deui na ku molotot.